Kang, alhamdulillah dinten ayeuna mah cuaca teh rada sae, panas. Alhamdulillah nih. Mohon. Ayeuna ngagiling kinten-kinten sakilo sabaraha? Da mah 800. 800. Mohon. Aduh, rada abotnya pami 800. Daparena ge nuju awet. Ari kapungkur sabaraha kitu na ngagiling teh? Kur 600. Kapungkur kur 600. Oh, atuh mudah-mudahan we nya tina panenna pare ieu tiasa ngacumponan kanggo ngabayar ngagilingna gitu, mudah-mudahan sareng aya. Tah eta. Alhamdulillah pare teh bener ayeuna mah. Tuh geuning si Aa teh. Ari amengna si Aa ngan di sawah we meuni teu gaul boga lanceuk teh. Aa. Bukan aya sini, Neng. Mang, abdi ka ditu lah nya. Aya rai ka dieu ding dongkap. Mohon, mohon. Sok mangga sing ieu semangat damelna. Ulah, Neng. Ah, tos meser teh acan minih pare teh. Kamari teh ka ditu katen si Abah. Kan si Abahna nuju teu aya duka ka mana? Oh, panyana teh tos kenging binih parena. Teu acan, Neng. Neneng meuni gaya anggo selendang kabaya bangun bade kasbon ka warung. Ah, ieu mah jelas lebaran we teu kaanggo deui nya ah. Oh, sae kedah dianggo atuh. Terus bade ambang deui sareng si Arjuna. Arjun. Aduh. Rayaan nu hiji-hijina teh bade ameng sareng pambaget. Kade Neng nya kedah hati-hati. Ke zaman kiwari ayeuna mah sok seueur begal dadakan. Begal naon, A? Begal hate. Tah kade hate Neneng ka begal ku nu sanes nya. Aman nitip we pami misalkan bade ameng sareng pambaget teu kengeng ngarepotkeun ka anjeunna, teu kengeng hoyong masihan perasaan anu PHP lah saur batur mah nih. Tapi Neneng eta kabogoh Neneng apa saha pambaget teh? Sanes eta mah rerencangan anu pas langlayangan anak kurereng dirobek. Oh, si A eta. Mohon atuh. Titip saur we ti Aa nya. Nyungkeun hapunten kamari ada nama Neneng anu nyungkeun hapunten teh ngan cuman titip saur we, mudah-mudahan si A eta bager ka Neneng nya. Nya, A. Mangga tuh abah deui terahkeun deui ningal itu ngarit. Oh, nya atuh. Mohon. Eta Neneng tong hilap kasbon ka warungnya. Nya. Mang, cobi abdi nyobian ieu. Nya mangga sok. Ieu parang dugi ka sae kieu. Alhamdulillah ieu teh ih. Di Cibatu ieu teh meserna teh. Cibatu Cisaat? Muhun. Aduh, sae. Eta ngalalakuan dugi ka Cisaat kitu. Alhamdulillah nih. Muhun. Da, kumaha atuh? Ah, sae abdi kur kali we. Nya bios. Digantunnya. Biar mangga mangga. Muhun. Duh, kaberangan aing si Neneng bakal ngadagoan. Udah, udah, udah. Goblok juga panon teh teu sia. Hati mana kan lempang teh balang wae. Kemana si Arjuna teh menyelami? Coba teh siang deh. Duh, Neng. Punten nya ah, telat. Oh, nya wios ah. Neng tos lami ngatosan di dieu? Teu acan. Ari atos di mana? Pan ati ibak heula, ibak apa pan lami. Komo bade penak sareng Neng mah kudu segala digosokan kedah bersih. Ah, masuk gitu. Dan Neng make hayang penak di dieu. Araoseun we di dieu mah tarariis. Nya sih nya enakeun ti harang-tarang di dieu mah. Ih atuh ari sanes tiis silih harang-tarang, tapi tiis silih harang panon. Hah? Iya, digentosna nya. Ya aya nu ngagentos di kapungkur ge da emang tiis silih harang panon. Oh, emang kitu nya. Nya, taroskeun we ka sepuh. Ieu saung saha Neng? Saung abah, tapi abahna teu aya nuju ka Jangari nuju nguseup. Nah, nya raoseun tapi asa-asa ieu teh saung teh. Teu pernah ningal. Ningal di mana? Dina film Juragan Domba sana teh. Ah asa-asa we meureun ah. Ah da asa nya ieu. Asa-asa meureun. Nya asa-asa paling ge. Ayo tah ameng tah. Kan ieu ge nuju ameng ari Aa. Ih, sugan teh ameng teh jalan-jalan ke mana gitu boro mah nyarak acis tuh seueur jeung bakso. Ah di dieu we tong kaluar. Enakeun di dieu ge. Nya sih enakeun da kitu teh mah gae di dieu ge atuh. Yang penting mah da sanes tempatna tapi sareng sahana. Ayo neng terus gaduh ka Bogor teh acan? Atos tos gaduh. Gaduh. Orang mana? Ah ayo we tebih da pokona mah. Tebih di mana ini? Di dalam hatimu. S S S yang di atas, yang di bawah, S S S S kacang hijau. Ah, iya gini aing dagang sorangan mah euy. Hei. Ngan adi ke mana itu ampun. Yang, woi. Tadi yo, teteangan tadi mah ku lanceuk teh ye. Hei, yang. Aing kamari deui, nu kamari deui ieu teh. Kok aing kudu nyamar deui mah euy. Hei. Aing dagang teu laku-laku da kitu geuning ya. Dagang es teh wah, teu bener. Hei, Jang, es, Jang. Ah, teu balik ting ka kamari kita. Meuli es kacang hijau, aing hayang es kelapa eueuh. Dan mau dijualan teh mah es teh. Hei. Adio. Pak aing panggih deui jeung jelema kitu. Kamari teh geus panggih. Heuh da ieu adi dagang teh dah teu dijual dagang kurtabarkeun. Euy buka di teh. Oh, makaning aya di dieu. Bingung mah. Malohok di tadi deui. Wauheun mah ieu. Palupa ieu. Huh. Neng, bade ka mana, Neng? Meser es, eta abdi ge bade meser es kakak eueuh tukang esna kok kamari nawaran es kacang hejo. Nuhun, nuhun. Neng, saha namina Neng? Kokoy ah. Kokoy. Nuhun. Kokoy. Tapi aing meuli suka kitu hideung mana raromehkeun di. Eta leungeun jauh di. Kok aing mah bingung awewe kitu. Lalaki eta nya euy. Neng, Pulang. Istri pameget? Istri ah. Istri. Nuhun, asli. Ngarti euy. Masih keneh ori ah mangga ah. Oh, tukang sawah sugan euy. Romehkeun suku mah kitu. Wah, aing urang keker kitu deui ya. Awe lalaki. Wah, nih itu mah bencong. Nipuk aing heuy. Bencong, bencongnya. Ah, heeh. Goblok teh ku aing dipangpeng sia, kabohong ka aing nipu. Wah. Goblok teh ka aing nipu. Aduh, mana nongengan heuy. Ku aing diarahan sia ka kami heuy. Ah, goblok teh ka aing nipu ah. Setan deui mah ah. Aing balik ah. Lieur aing mah. Soalnya jeung awewe bukan teh geulis, teh bencong ah. Si Juna teh ka mana nya euy? Kamari eueuh. Amek da amek naon? Nyeri beuteung di ah urut kamari teulan. Mang, Mang, moal hampura hampura Mang. Teu gaduh acis abdi mah. Moal moal moal. Bajak ai teu moal. Hampura Mang. Moal moal. Eta nyeri teh ditinggang teh. Nyeri. Tenggelan ieu naon. Heuh, hampura kamari mah lain ieu mecak ilmu atuh teh. Kamari we aya nu ieu aya nu mubaran amang-amang teuing saha. Tapi sada eta mendingan aya nama. Kuat hampuranya kamari ka tinggangan alus mah. Aya saheula atuh. Ayeuna moal moal majak da duit mah loba ngan kamari mecak we eta mah. Oh. Kitu nya sasekali hampura teu. Heeh. Mah. Sadar meureun nya amang eta teh. Bae lah alus. Are heula atuh ah di dieu teh. Tos teu karaos si teh Neng, tos lami atuh di dieu bade uih nya. Oh nya atuh mangga. Neng geus ditinggalkeun di dieu nyalira. Wios teu nanaon. Udah biasa sendirian ini mah. Ya tos atuh ari biasa sendiri nya. Mangga, uih heula. Ih, aneh lalaki teh. Iya nih budak teh tangan cetak tadi. Cangkel ku. Naon? Naon? Kemarin di masalah ya. Kamari mah karek ieu, karek pingsan ah can nu ieu ieu mah. Tapi ke rumah sakit ieu mah. Siku karek nu ieu ieu. Ieu kamari ah kur nyeri hungkul ieu mah. Sugane nepi ka kuburan. Eh kunaon? Kunaon? Kata jelema. Hoi. Hoi. Eh eta budak kunaon? Ah, ieu mah curiga ieu mah euy. Woi. Gebrik kumaha tuh tanya? Wah, euy. Eh, gebrik mah. Gebrik mah. Gebrik, gebrik. Icang ka mana lompat? Eh, si eta ka mana cenah deh? Anjing jelema nu kamari. Pingsan tuh naon ieu? Ting tah bangun teh ti kamari digeboan deui mah. Oi. Ah, tungguan tuh. Bae, cenah cager heula tah bangun teh ti kamari teh teu hudang-hudang teh. Antep ya lah. Renangan si Icang ini mah. Bahdan sare di dieu. Hei. Hei. Main naon sare di dieu sia mah? Maneh eh Di mana we sare teh? Teu kunaon? Di beuteung. Waduh nyeri beuteung mah atuh. Kamari digebugan. Digebugan? Heeh. Ku saha ieu teh? Barudak tiluan. Bukan nu kamari nubruk urang nya euy. Susu atuh ku aing. Aing ge sing amek ka mana ge deh sebelum amek keneh ieu teh ngan babaturan digebugan mah embung aing ge deh. Bro susu ku sabaraha urang, susu ku aing sabaraha urang. Heeh, gae tiluan. Sabaraha urang? Tiluan. Oke lah nya tiluan nya, oke mana geus cager atuh aing serangan mah sarua nyeri beuteung ke duaan. Oke we nya. Heh, oke lah maneh. Aing tiluan mah urang gebugan itu mah. Emang geus bae tong sare di dieu atuh. Bareungit karunya keur nyeri beuteung teh buru. Balik diteun urang diteun urang. Ayo. Buru. Aku sabab geus ada lohor kudu salat. Heeh, ayo. Aing lu pasti barudak aing ieu teh aduh. Yang budak ngajakan we nu ecreug di kamari ningangan jelema majak coba ah aing turutanan kayak tiluanan babaturan gitu mah aing aduh. Wah, ayeuna mah karir mah hayang boga babaturan nu bager anu mawa jalan kahadean aing siga kamari aing ningangan jelema ajakan jelema coba ah. Hei, hei. Yang buruan gitu. Ieu seberang. Bu, es, Bu. Es, es. Bu, Pak, es, Bu. Sora tukang es. Wah, panas kieu ngeunah ieu cigana ngadahar es. Es ayo, aduh. Mana nya? Bu, es, Bu. Bu. Heuh, kobroan dieu teh. Bang. Buka gitu kok aing. Es, es, es. Aduh, nipu mah jelema teh ieu. Ceuk meuli ah. Aduh, lupa aing meuli teh. Bu, es, Bu, es, Bu, es, Bu. Es, nah, es. Es, es. Es, yuk, es, yuk. Ieu, ieu, ngobrol teh, yuk. Es, es, es. Bu, es, Bu. Tong nyebat ibu atuh, Mang. Abi Nah. bade anom keneh. Oh, anom keneh. Bu, es, Bu. Calon es naon, Mang? Ieu mah es kota, mah aya di kampung mah, Bu. Tuh tinggal. Oh, bi ninggal. Tuh. Oh, di arah cukannya. Mohon, Abi ieu mah mah. kamari teh ninggal teh da baru ligir, Mang, es teh. Eta mah es kampung. Oh, es kampung. Ieu mah es kota, Bu. Emang di kota kumaha esna, Mang? Di kota mah pan benten jeung di kampung. Di kampung mah dibuligiran geuningan. Sabaraha ieu teh? Ieu teh goceng. Goceng teh sabaraha, Mang? Nya goceng. Abi Goceng. mah terang lagi 5.000. Ah, teu kengeng 5.000 mah. 5.000. Goceng mah sabaraha? Mah aya ah mau abina atuh, Neng. 5.000 nya. Kali ah goceng ah. 10.000 atuh. Ah, mah 10.000 mangga. Mangga atuh, Ya, sok. sabaraha hiji 10.000 teh? 10.000 mah hiji. Hiji. Nuhun. Oh, sugan teh sapotong. Ah, teu kengeng sapotong mah meureun kumaha sapotong atuh teu moal tiasa. Seueur teuing duaan jeung amang kitu nya. Nya mangga atuh. Mangga atuh. Tuh bager ini. Mohon. Nyanggakeun. Angsulan mah? Angsulan. Ah, moal ah. Angsulan atuh eta teh pan 20. Pan acukna 10.000, ieu 10.000 jadi 20.000 pas. Oh, Nya. mahalnya es kota Mohon. mah. Entos bae nya. Acukna gaya. Entos ah. Mangga atuh nuhun. Atuh nya mohon. Assalamualaikum. Salam. Mahalnya. Aa, lucu oge cara nyariosna nya. Make herang tarang segala, padahal mah pan herang panon sanes herang tarang. Aduh, aa. Asik sih jalmina mah, walaupun nembe kenal oge. Ya kasep, gondrong, lucu deh. Es, es. Di esan yo. Es, es. Neng, es, Neng. Jalan es naon? Es kota, Neng. Es kota teh nu kumaha cobi nya? Tuh, ieu es kota. Es kota mah nya. Gitu kumaha? Nya nya atuh diacukan teh cari kampung bau ligir es teh. Sabaraha itu? Ieu teh harga es teh sabaraha nya? Duh, gagal kabina ke, Neng. Oh, bango. Bango teh sabaraha? Nya bango akangnya teh terang bango sabaraha. Oh, itu. Nya bade meser mah. Jalan. Moal ah teh nyenak cicis. Ah, ieu mah. Sok nyamplangkeun harus Da atuh dibuka. Amang mah kieu lah. Teu nyenak cicis da tos amang bieu teh tidinya. Jadi moal eta nya? Moal. Da atuh amang. Kieu ari awe kampung mah geuningan. Rupa-rupa jalannya. Teu nyahueun dasar cai awe kampung mah ah. Assalamualaikum. Aduh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bere ka saha? Si Aa na eta, Neng. Oh, kalau batalan. Bade naon? Bade naroskeun padamelan, Neng. Sugan aya padamelan kitu tos tebar teh acan di sawah. Oh, tapi deh si Aa ge duka ka mana? Bangun mah ka Serang si Aa ge. Oh, kitu panyarioskeun atuh nya nya. Gitu teh gaduh padamelan, sugan aya padamelan kitu taroskeun ka si Aa nya. Oh, nya engkin diwartoskeun. Oh, ngantos atuh nya ari kitu mah nya. Nya. Pamit atuh, Bibi. Nya. Nya. Tur nuhun ya, Neng. Nya, sami-sami. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, nah ka mana atuh nya si Aa teh? Biasana ge sok wawartos lamun bade ka mana-mana teh. Tapi da moal jauh paguna teh ka Serang si Aa mah. Terus atuh ah bade masak heula. Si Uih engke teh lapar hayang mama. Di esan yo, esna es. Es es. Duh, nah buntu jalan teh euy. Ah, ieu mah. Es es. Kang, Kang. Bade es, Kang. Es, Kang. Dana ya tuh mang teh nyawa batur keur ngalembur sare. Ah, turu. Geus beurang geura hudang. Turu ini tuh. Ye es ye di bajuan esna ye. Gandeng gandeng ngalembur sare teh nyaho we batur keur tunu pisan itu lah ke es es ngegandengkeun itu puguh. Ika dia mah buntu ini tuh ini tuh ini tuh. Kos preman jelema teh. Lontong. Es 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 es. Es es jualan es kalau buntu.